Ayeuna para mitra sadaya, Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi Mang Jaya anu mana nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Deuna dongeng ieu nya nu judulna Jawara Batu Karang, karangan apihnana ayeuna teh para wargi Nincak bagian ka 72. Kitu nya para wargi, janten atuh upami kecap-kecap bahasa Sunda. Wah, seueur para mitra upami diangkat. Atuh etang-etanganana tadi ka waktos anu parantos kalangkung Mang Jaya nyebatkeun ieu para wargi sadaya atuh kecap-kecapna dina ngetang dinten luar biasa para mitra. Senin-Senin Salasarbo 10 poe para wargi, 10 poe. Senin-Senin Salasarbo 10 poe para wargi eta kecap-kecap eta tos-tos jenteun. Etangan anu teu kedah dietang deui jenteun tos aya di lebet emutan para wargi. Kitu di antawisna urang Sunda mahnya. Atuh para wargi mangga Senin-Senin Salasarbo 10 poe para wargi. Bagi Senin-Senin teh 8 dinten, Salasarbo jeung tapi 2 dinten 10 dinten. Kitunya para wargi kecap basa Sunda mah. Mangga atuh dongeng urang lajengkeun carios nyambung judulna Jawara Batu Karang. Ayeuna teh Nincak bagian ka 72. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Jawara Batu Karang. Para mitra sadaya nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Harita memang ngejaka wanara boga ilmu anu luar biasa anu kakara kumanehna ge kanyahoan. Lantaran ceuk pikirna waktu harita nini ngembatkeun bedogna, ngaheumatkeun bedogna pasti dirina atuh tiwas. Lantaran atuh sakuatna ge awak manusa nahan bedog. Tapi si horeng si mana horeng. Geuning awakna ajaka jaka wanara teh para wargi sadaya weduk ayeuna mah. Buktina we, waktu bedog harita keuna kana awakna jaka wanara, lain nyelebek harita teh tapi si horeng ngagonjrang lir ibarat atuh hiji bedog ningang kana wajah malah ngapurinya. Ieu nu disebut ilmu batu karang teh. Nu kapibanda ku jaka wanara waktu manehanana, waktu asup ka hiji guha nu disebut guha walet. Samemehna manehna atuh samemeh asup ka guha walet teh para wargi sadaya kungsi ngadahar bangkong bodas heula. Ieu si horeng si mana horeng hasiatna tina bangkong bodas. Namung kade para wargi, para wargi mah urah milarian bangkong bodas tuluy dituang ulah. Da ieu mah mung sakadarina dongeng nu kieu mah. Ulader atuh cena urang neangan bangkong bodas tuluy atuh dihaja dituang ata-ata. Sangkan awak weduk teu aya hubunganana para wargi, teu aya hubunganana. Mung ieu dina dongeng ayana nu kieu mah. Janten upami urang percanten teh sami we sareng percanten kana dongeng. Sok aya para wargi jalmi nu kalintang percantenna dugi ka sing sakur atuh ka jantenna dina dongeng sok tuluy ya. Kumanehna dilaksanakeun anu antukna mah nyilakakeun we kana dirina. Nyilakakeun soteh hambur waktu, hambur pagawean, da hasilna mah moal aya. Janten para wargi, model kieu mung aya dina dongeng. Model bangkong bodas teh para wargi anu bisa ngajadikeun awak weduk mung aya dina dongeng. Harita sabada jaka wanara manehanana inget yen geuninganna manehna masih kene hirup tuluy ngagerendeng jero hatena. Ai. Nah, geuning aing masih kene hirup ieu teh. Padahal bia bedog anu nining nyalabak kana awak aing. Nah, kumaha ieu teh nya? Demi nining ningali kaayaan kitu manehna heran. Heh. Kunaon geuningnya si Jaka teh jadi weduk? Nyaani hebat. Kakara aing ngomangihan kajadian model kieu. Da biasana bedog aing lamun diheumatkeun
karena tong boro kajelema, karena tatangkalan gak rubuh. Para komo kajelema mah, tapi nah geningana. Bedog aing meni ngago nyerang tur ngaburicak juga ngadek kana batu atawa kana besi. Nyaan hebat geuning ieu jelema teh nya. Nu ngaranjaka teh. Heueuh. Aing kakaranya ho boga ilmu kacida hebatna. Keur kitu para wargi sadaya pahenang-heneng. Antara Jaka oge pahenang-heneng jeung Nini ngepang-pang na manu ngarasa heran teh para wargi aki encuy. Harita teh jeung Nyi Engkai ngarasa heran ningali kajadian kitu. Da memang saleresna hasiatna eta bangkong bodas nu ajaib teh. Nu kacida matak helokna lantaran sakaligus geus bisa nyerot tanaga jurus musuh nepi ka musnah pindah ka nu kungsi ngadaharna. Bedog harita para mitra sadaya kasedot. Bedog kasedot malah awakna nyinining oge harita teh para wargi sadaya beuki rapet kana awakna Jaka. Malah leuwih ti kitu sabab sanggeus ngadahar daging bangkong. Harita Jaka Wanara teh jadi ngabogaan tonyokan gaib anu kaluar tina dampaleungeun kenca. Sarta ku ayeuna boga jurus ajaib eta, nepi ka manehna bisa asup ka jero guha anu disebut Guha Waletea, kalawan bisa ngelehkeun penjagana saperti anu disebut Orai Sanca jeung hiji lodaya. Memang jeung memang harita ge para mitra malah aki Wanara oge harita teh nepi ka keteter jajaten anu memang para wargi sadaya tungtungna aki Wanara manehanana nuturusan atawa mere nyaho kumaha carana ngagunakeun eta senjata jeung kumaha carana ngulik ilmu panemu tina kitab teh. Kumaha atuh tumibana ka Nyi Nining, manehna Nyi Nining ngagoak nyebutkeun aduh. Ngajerit bakat ku nyeri. Kaciri beungeutna meni sepa kawas eueuh getihan. Lantaran tanagana kasedot kabeh ku tanagana anu aya dina awakna Jaka Wanara. Ieu elmu anu disebut para mitra sadaya nyaeta anu disebut sedot nyawa teh. Nu disebut sedot nyawa, elmu sedot nyawa anu memang akibat ngadahar bangkong bodas. Harita ge atuh geus kitu para wargi sadaya. Tuluy Jaka Wanara nyarita. Ih, kunaon nyai? Da kukuring teh dikukumaha atuh? Tema Jaka Wanara bari mantuan ngadorong, tapi gaplah sabab lamuna harita panca indra Jaka Wanara pribadi digerakkeun, tanaga sedotanana para wargi sadaya nu disebut sedot nyawa harita bubuh tari. Aduh, tobat. Kang Jaka, tobat. Aduh, nyeri teu kuat. Cek Nining aduh glajer supaya lesot. Karunya teuing Nining, sabarna kuring teh teu boga niat rek nyiksa ka anjeun. Samalah kuring ge can ngarti naon sababna pangna ngalaman kajadian kieu. Nyaan terus terang kuring ge heran kumaha pikeun mecahkeunana kajadian kieu. Tema Jaka Wanara bari harita teh para mitra manehna ge ngilu sedih. Ari lantaran manehna ge teu bisa kumaha carana atuh misahkeun waruga manehna jeung Nining anu kasedot ku diri manehanana. Ari aki encuy nu nyaksian harita teh kajadian kitu meni teu bisa ngomong sakemek-kemek acan. Bakating ku helok anggur kalaha olohok bengong olohok ngebangkadu olohok mata simeuteun ningali kajadian kitu. Malah Nyi Engkai ge barang ngadenge Nyi Nining jejeritan teh gancang nyampeurkeun. Sahanteuna we kadulur atuh ari rasa melang mah tetep aya. Harita ge para mitra, dulur para wargi, nyata kapilan ceuk meureun kasebutna. Breh nempo atuh Jaka Wanara, saperti anu geus parangkul-rangkul jeung Nining, anu ngan ukur kahalangan ku bedog Nining nu masih keneh napel dina beuteungna Jaka Wanara. Lesotkeun atuh Kang hawatos. Ieu Kang, Kang Jaka, lesotkeun hawatos ieu. Cek Nyi Engkai ngalengisa ka Jaka Wanara. Aduh, kumaha atuh nyai.
Dah kejadian kita teu dihaja. Estu kakara ayeuna pisan akang ngaranna panana. Akang teu nyaho kudu kumaha mecahkeunana ieu kajadian. Lantaran kakara kajadian model ayeuna kakara ayeuna. Terus terang akang geus teu ngarti aya naon atu anu denda diri akang teh. Tema Jaka Wanara bari matak tanaga jurusna. Harita kena dipake narik kulit beuteung supaya lesot tina abedogna nyinining. Aduh Gusti, ampun aduh. Nyinining Paramitra kalah ngajerit leuwih tarik sabab barang Jaka Wanara matak jurus tanaga jurusna teh harita teh lir anu diperes we karasana ku nyinining. Jaka Wanarage ngarasa atu manggih paham. Kakara atu para mehabatan. Kakara manggih paham model kitu. Jadi lamun keur kajadianna kitu, ulah ngagerakeuna panca indrana lantaran tangtu gede bahayana. Pikeun anu kasedot. Geus nyaho kitu mah duh weh ngedeng lalaunan. Teu wani ngagerakeun deui tanaga batina. Manehanana atuh dina kayan salsena keur. Atuh geus teu mikirkeun naon-naon. Harita ge para mitra sadaya. Aduh, taubat Gusti. Nining mimiti karasa leuleus pertanda yen tanaga jurusna beuki ngurangan. Sora jejerisanana nining anu setengah teu eling kacida tarikna nepi ka kadenge kajauhna. Para mitra anu mulya, hapidin harita tepidin, harita para wargi sadaya ngadenge sora awewe jejeritan. Tah. Sada sora awewe jejeritan oi. Ceuk pidin atuh ka sobatna. Kabeneran anjog ka eta tempat. We. Urang susul ye bising awewe keur dibaksa. Tana bari tuluy lumpat ka palebah datangna sora disusul ku pidin pandeuri. Saha ieu dua jalmi teh para mitra si horeng si mana horeng. Pidin jeung harita teh tana dititah nyusul ku kokolot kampung di panyingkiran. Nyaeta nyusul-nyusul Jaka Rancasan. Lantaran cina para mitra sadaya ngabejakeun perkara eta anu jadi bapana Jaka Rancasan parantos mulih ka jati mulang ka asal. Atuh teu loba catur para wargi sadaya. Atuh geus kitu mah teu lila dua sobat teh anjoga ka imahna. Aki encuy teu buru-buru asup anggur kalah silih teu teupoe. Para wargi sadaya nu duaan nyaeta pidin jeung tana harita teh ngadeukeutan eta imah teh. Imah Aki Encuy. Tapi barang deukeut ka imah Aki Encuy, harita para mitra pidin harita teh nyarita. Yeuh. Ieu mah geuning jiga nu humarurung jeung nu keur gering. Salah teuing atuh ieu mah. Lain nu keur dipaksa pirusan nu kieu mah. Keur humarurung gering ieu mah. Supaya ya wae aing mah kumaha kira-kira nak supaya kitu tana kira-kirana ceuk hapidin para mitra ulah atuh ngeganggu kanu gering keun bae lah antep we geus teu naon perkara anu gering mah keun bae ayo hedek pipilueun urang ikut campur deui keun bae lah urusan maranehanana urang menuluykeun perjalanan we barina oge nyaeta urang meunang tugas tinu jadi kokolot kampung. Pikeun nyusul-nyusul dan nyeye jadeun Jaka. Wah deui we tugas urang mah sakitu. Takitu nu matak oge. Yeung aya ikut campur ka urusan batur. Bae lah mah gering mah biasana. Tong boro atuh jelema di kampung di dieu mah de urang ge panih gering mah osok. Aya gering mah da urus sebagian manusia eta mah. Sok we unggal jelema ge pernah ngarasa gering mah. Soal parna jeung henteu nama eta mah kumaha ukuranana jeung kumaha kakuatan awakna. Gitu nu matak ge rek naon barina ge lah ikut campurkan urusan batur ayo ah oh maju deh lah mending geung reueuh deui leumpangna ye urang tuluykeun lebar waktu lah miceunan waktu unggul urang teh tembana para mitra sadaya bari tuluy manehna ngaleos ini ke heula coba kumaneh tenyo tuh barang nu ngalumruk ditepas dapur. Ceuk pidin bari nunjuk ka palabah baju Jaka Wanara. Anu can kaburu disampaikeun harita teh kunyi engkai.
Da tadi gempur tea para wargi sadaya. Nyata baju anu ngahaja diseuseuh. Harita teh can disampaikeun kana pamoean. Ningali kaayaan kitu kitana ngarandeg heula. Tuluy kitana nyidik-nyidik. Anu ngalumruk tea. Kulantaran manehna ngarasa panasaran tuluy disampeurkeun rek diilikan. Din. Teu salah euy bener euy. Ieu teh siga-siga baju Denjaka. Tak cerita kampretna disulam gambar macan. Tanda jawara ti kampung urang atuh. Tanda jawara ti panyingkiran ieu teh nu make tanak ieu mah. Eueuh deui, pasti kana kituna euy. Aduh alus ieu urang mang meunang laratan. Yen Denjaka teh masih kena aya di kieuna. Jeung urang dibere tugas ke pikeun nyusul-nyusul Denjaka sangka ngagancang mulang ka Padepokan. Jeung ngabejakeun perkara kolot-kolotna pan. Geus perlaya tak itu nu matak oge. Tema tanah bari nyidik-nyidik gambar macan nu saliwatan mah moal kaciri sabab make benang anu Rusia. Ningali kaayaan kitu para wargi sadaya pidin oge tuluy nyarita deui. Nya teu salah ieu mah bajuna Denjaka. Tapi naha bet ngalumruk di dieu nya? Jelas ieu mah baju Denjaka. Teu samarangan nu bisa netelakeun yen itu baju ti paguron urang. Memang atuh disulam tapi benangna hampir teu katingali. Tak ku hebat-hebatna we atuh paguron urang mah. Siga-sigana mah urang laksana euy panggih jeung anak dunungan teh. Jeung disengkan ulah lila teuing we urang ngalalana. Rek naon lila teuing ngalalana? Kacape-cape aya geus meunang ngalaratan mah naon hesena. Urang langsung we atuh nyaeta panggih jeung anu jadi anak guru urang teh. Kitu para wargi sadaya atuh pikeun tanah nyidik-nyidik gambar macan. Harita pidin oge ngajelaskeun yen manehna sapamadegan jeung tanah. Yen sing sakur anu boga eta baju kampret, geus tangtu we eta teh mangrupa Jaka Arancasan. Anu ayeuna parantos gentos nami janten Jaka Wanara alias para mitra sadaya. Nya eta si pendekar batu karang teh jawara batu karang. Memang para mitra manehna ge meunang julukan nu disebut pahlawan Guhawale. Nya geus kitu mah atuh harita ge tuluy atuh kitana ge nyarita deui. Meureun urut salina we. Ari pek poho nyampaikeun meureun nya. Heueuh, boa aya ye boa nya. Lamun kitu mah jelemana ge pasti aya di dieu atuh. Ceuk hapidin deui para wargi atuh teu loba catur harita tanah ge nyarita deui. Urang cobaan atuh tanyakeun ka pribumi. Ari geus ngarasa pasti mah, ame teu panasaran babakuna mah. Tanah ngajelaskeun yen leuwih hade eta teh ditanyakeun ka nu boga imah kitu ceuk pamadeganana tanah. Sumangga para wargi, dongeng urang teraskeun deui carios nyambung nu judulna Jawara Batu Karang. Harita para wargi atuh perkara bajuna Jaka Wanara diadurenyomkeun antara duaan nyaeta tanah jeung pidin. Anu memang para wargi atuh ku ayana eta baju manehna boga pamadegan. Yen anu boga bajuna ge pasti aya di dinya kitu ceuk pamanggihna. Urang cobaan we tanyakeun ka pribumi. Ari geus ngarasa pasti mah ambeh teu panasaran we babakuna mah. Tanah usul. Leos eta dua sobat saguru teh indit. Harita teh kahareupeun katepas hareup sarta tuluy pupuntenna. Punten kulan ngiring ngarorob. Ceuk tanah bari hatena mah deg-degan. Kabeneran pisan kadenge kunyi engkai tuluy norojol. Kaluar bari ngamangakeun. Mangalingi ceuk Nyi Engkai bari mukakeun panto. Gek harita pidin jeung tanah dariuk ditepas. Sedang Nyi Engkai barang ngamireungeuh aya dua semah lalaki tura ngarora kene. Jeung atuh kakaraeun make eureunna harita teh ditepas rada heran oge. Ke antos sekedapnya dapun bapa ge kaleresan nuju aya. Cek Nyi Engkai para wargi tuluy harita teh kipidin tuluy nyarita. Sumun saya kulan
Temal pidin bari rada seuri bubuhan ka awewe ngora keneh tur geulis deui. Eukeur mah eukeur manehna ngalalana geus lila. Kakara tepung jeung awewe geulis atuh puguh we. Meni hejo atuh si Pidin ge. Sanggeus dibejaan aya sema harita. Aki Encuy nyelang heula manggihan. Barang dipanggihan teh para mitra langsung tana anu muka carita. Punten aki ye, abdi teh duaan teh bade ngiring ieu we ngarereb. Manawi sareng manawi, aduh. Ieu parantos lesu sadinten sawengi sung. Mapah we teras-terasan teu direndiren we oge. Tema tanah hormatna. Atuh moal ngateh teuing ujang. Dalalega yeuh di aki mah. Mangga we mung walurat di dieu mah punten we. Wah, bilih aki kirang nyugemakeun kitu tah. Kaayanana walurat hapunten, ai bade ngarareb mah ngateh teuing, ai sakinten kaanggo mah. Ku ujang. Temal aki Encuy harita teh para wargi sadaya. Geus kitu song ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman. Can ge ngobrol di jero kamar kadenge nyinini ngajerit. Sarta harita tuluy lesot. Atina sedotanana tanaga jurusna Jakawanara. Dalideug-dalideug bru nyinini ngrubuh. Awakna leuleus lungse taya tangan pangawasa. Atuh harita ge sabab tanagana. Tanagana geus dipindah ka tanaga. Kana awakna Jaka Rancasan alias Jakawanara. Gancang kunyi engkai diburu bisi bedogna nubles kana beuteung sorangan. Nuhartina tuluy di ama manehna nangkuban. Harita nempo kajadian kitu. Jakawanara jadi ngarasa hanjakal. Sabab kalawan teu dihaja geus nyilakakeun batur. Duh, hapunten we nyinini. Cek Jaka bari ngilu sedih. Jaka, teu kedah nyarios kitu. Memang abdi nu lepat. Sarta akibat tina ngagugu nafsu. Elmu silat nu salamina diagulkeun leuh. Kiwari parantos musnah Kang Jaka. Duh, ampun Gusti. Janten abdi teh balik deui ka nol aya teh. Kenging hasil guguru tika pungkur. Kitu kah Kang Jaka? Cek Nining habari ingsreuk-ingsreukan ceurik manehanana. Ngarasa kaduhung sagede gunung. Nu akibatna dirina ayeuna leungit elmu panemuna alias elmu nu dipibanaku manehna jadi cambal. Nu leres Nining, cek Jakawanara kaget. Harita teh lain memeusan. Leres Kang. Margi tanaga abdi. Parantos musnah kasedot ku akar. Nyinining harita teh anumpang kena dua leungeuna dina dada. Aduh, kutunya na bakal tiasa kajadian kitunya. Sareng asa akakara engkang oge. Neme yen engkang teh boga elmu sapertos kitu. Dararaosan mah akang teh sabiasana we. Umumna manusia kitu tah. Teu boga elmu anu pinunjul. Cek Jakawanara nyarita deui para mitra sadaya. Jadi tuluy ngahuleng manehna ge ngarasa bingung. Ngagerendeng dina jero hatena. Lain kudu kumaha saterusna aing ye mangkaning aing boga elmu model kitu bari aing teu bisa ngagunakeunana. Bari aing teu menyaho parancahna. Sangkan ieu elmu bisa dimanfaatkeun ku aing. Duh. Boa-boa elmu ieu teh baris mamala ka diri aingnya. Aya-aya wae. Ari kahayang mah aing teh teu kudu boga elmu. Nu penting mah salamet di dunya, salamet di akhirat. Da kitu jalma nu boga ilmu teh sok loba nu ngajajal, sok loba nu nyoba-nyoba. Kitu para mitra cek Jakawanara. Manehanana atuh kahayang mah biasa-biasa we cenah cara batur. Tapi para wargi, kaayaan ngabedakeun ka hiji nonoman anu masih kene keur meujeuhna belek kasenteng anu kasebat Jakawanara teh. Anu mana ayeuna parantos digembleng ku ilmu panemu jampe pamake. Digembleng para mitra sadaya nyaeta anu memang sabada digembleng ayeuna mah Jaka teh bener-bener jadi hiji jawara tanding lawan. Para mitra sadaya ningali kaayaan nyinining dina kaayaan leuleus lungse taya tangan pangawasa. Pikeun nyingkai harita ge watireuna keur ka nyinining teh. Da kalanceuk atuh para wargi sadaya.
harita ge tuluy atuh lanceukna di papa. Bari ciramai cipanon bakatingku sedih nu taya watos wangena. Ngadenge nu ngajerit pasusu-susul. Aki encuy jadi teu pararuguh pipikiran. Sok sieun atuh cenah. Nyata alona tuluy tiwas. Lantaran Jaka Wanara kaciri, Roman beungeut na nembongkeun ka hariwang. Kitana nempokeun beungeut pribumi bangun anu ruwet pipikiran, jadi asa-asa rek ngajak ngobrol oge. Tapi barang ngadenge Nyi Engkai ngajerit mah, manehanana maksakeun nanya. Saleresna di dite, aya nu nuju teu damang kitu aki, ceuk Tana. Tuguh Ujang, aya nu teu damang ieu teh. Sarta dereg-deg we, ku aki encuy didongengkeun ti mimiti. Aya kajadian manehanana ka diri Jaka Wanara nepi ka paamprok jeung nyinini. Ngadenge caritan aki encuy kitu, kitana jeung Pidin jadi silih teuteup. Kelila pok atuh Pidinna ngomong. Kenging upami abdi nepangan aranyeuna. Ih mangat teh teuing Ujang. Mangat teh teuing atuh. Yuk sarang aki we sakantenan. Temal aki encuy bari tuluy cengkat asup ka imah dituturkeun ku dua sobatna harita teh parawargi. Barang Pidinna di jeung Tana kalawang kamar kabeneran Jaka Wanara ge keur ngareret. Bre harita padu teuteup lila naker tiluanana silih pelong. Pidin ngadadak Jaka Wanara ngomong. Sanggeus tenget mah kabatur salemburna. Ih, Den Jaka ieu. Pidin jeung Kitana meni bareng ngapaheula-heula ngarontok ka Jaka Wanara. Alhamdulillah, deuh. Aduh, kapenak deui. Muhun urang diparengkeun papenak deui. Ceuk Jaka Wanara bari nyekelan leungeuna dua sobatna. Nepi ka teu malire ka nining. Anu keur digugulung ku aki encuy jeung ku Nyi Engkai. Para mitra sadaya, gancangna carita sanggeus silih cacapkeun ka sono mah. Jaka Wanara kalawan tulaten tuluy nulungan nini supaya pulih deui tanagana nyaeta ku jalan nepakeun deui tanaga jurusna. Kana awak nini nu masih keneh ngagoler teu walakaya. Ceuk paribasana para mitra atuh dina kaayaan manehanana. Teu bisa usik malih. Heuleut sapanyeupahan awak nining karasa. Haneut bareng jeung atuh tanagana namahan tungtung nama gorejag saperti biasa. Ngan kapinteran silatna anu musnah. Atuh teh sabab para mitra tanaga jurusna teh teu bisa ditepakeun deui. Waktosna seueur.